Gusti Batara Kresna luar biasa. Wah, jenius akang teman. Jenius. Wah, gelis Abong sepan. Batara, hartina oh. Batara teh nya eta pinter. Pinter, wah ge gelar Batara. Pinter dina sagala rupana. Ngatur siasat teh. Ngatur sagala rupa pasoalan teu aya anu rengse. Beres guanyana mah, Bang. Lamun otak dewek cara Gusti Batara Kresna. Wah, geus boga akang bajai. Bagja. Hanya tak itu akibat naon cing naon akang teteh akibat kudu jadi inung bapak dewek de, lain de, lain inung bapak satu salah dewek nawe meren kesumanget bedegong dina mangsa baheula ngulik pangarti neangan pangabisa nyusun oh. Ilmu dalam akang pinter mah ngan moal jadi pangaripu daloba pisan geuning anak bapak teh putra-putra bapak mah seueur komo lamun ninggal kaayaan Kurawa sumohon eta ngajara ragona wah palolongtongna kang hartina eta teh teu kadidik rohanina teu kadidik jasmanina oh kenteng ngan ukur dipepene ku haliah dunya wungkul sumohon eta abok eta we naon kang sakalian titah salat naon kang kalah main keleci we der parasea Bener. Ampun Gusti nu Maha Agung. Komo cenah Yuda ditindakku salat teh. Panari Pandawa mah heeh kulantaran meureun putrana Gusti Panu Suwargi. Kulantaran sakedih ke kaurus kadidik rohanina, kadidik jasmanina. Kageroh akang keur majalah. Hayu Kurawa. Prabu Dasarata cacak eta teh teu nempo panona teh teu ningali. Teu ningal. Teu ningali nepi ka riap anakna teh 100. Oh, cacak teu nempo teh teu ningali komo lamun neuleu. Meureun teh 1000 mah. Tah di dieu pentingna euy kulawarga berencana nya. Heeh, katena eta pentingna. Lumata kerahkeun. Ku sararea urang pigawe. Sungguh. Pancen rahayat dina program KBC heeh. Oh, katena akang teh teh. Kudu sabenerna mah arara sup kabe teh. Ih, supaya saja. Sabab tingali we ku lobana teh jelema teh ieu euy ah lapangan kerja. Nya, heureut akang. Heureut. Heureut. Jelema beuki loba akhirna kaituna tensi kriminalitas oge ngaronjat. Ngaronjat eta pengangguran loba berukan teh. Kumaha carana pikeun ngawujudkeun keluarga kecil bahagia sejahtera? Kumaha teh kan? Cerdas, mampu. Beres. Nyeun tindakan anu tepat, efektif, tur efisien. Efisien. Dewek bisa nya euy. Ah percaya Kakang mah efisien. Jeung ulet. Ulet bisa bener. Ha? Bener Kakang. Apan meureunan urang teh sagancangna pisan kudu bisa ngungkulan kaayaan anu walurat. Walurat. Ha? Bener. Tadi dieu pentingna euy. Ih, buku hari Kakang. Cukup anak teh dua. Dua palingnya dua weh sedang. Ulah cara Pak Asep Sunanar anakna riap. Ulah akan. Aduh ampun. Ngaripuhkeun teh teh euy. Oh eta. Indung bapa kabunyang ganjing akhirna teh pan indung bapa teh teu sararehat ka ditu. Sararehat. Ha? Teu saimbang jeung usaha mah komo Kang. Teu saimbang jeung usahana. Balalangkrut teh. Hayeu meureun baka rupa-rupa kajadian meureun nantina loba ting anak teh heeh ka alaman mata kedah di KB teh kitu murukan teh direncanakeun ya ulah kumaha poe eta dewek ngagotongan mayit walah kitu akang eueuh deui batur dewek jeung Pak Haji Sidik we ku dewek dibawa ya Pak Haji Sidik we teh teu mau murukan teh mangkuat iya ti jono cing teh Pak Haji Sidik bantuan ngagotong mayit ya oh untung pangperangan untung kasihan ngagotong nu tararatu nu semplak taktakna anu maot papukuhna eta nu simpati anu paya mah geus teu kaitung deui ieu mah ieu anu can maot teu sakarat anu sakarat heuh hi rupa-rupa eta pelba sakarat hei
kumaha kang? Kumaha gumantung beureun ka resepna keur sageur? Oh, katenan. Kumaha dina amal-amalan? Eta keur sakarat leungeun teh kitu we teh nya. Kumaha teh kang? Ei. Naon? Eh, naon? Beureun teh keur sageur teh resep gaple. Bener. Aduh, ampun. Mantap turunan. Rupa-rupa nu sakarat teh nya kan nya. Rupa-rupa eta nu sakarat. Kumaha kumaha aya kitukan we geuna. Naon eta cicing? Goreng meureunan keur hirupna teh resep nyaron. Padahal teh suri jadi tukang saron teh kitu. Heeh. Ala rupa-rupa aya nu keur sakarat. Allahu Akbar. Saha teh digana? Resep salat teh teh. Oh, digana. Oh, leuhung teh makah. Alah. Jalmi saleh. Nu matak beuki dieu beuki sadar urang teh sararea teh calon neraka jeung calon surga. Tenang Kakang. Kabeh oge sanjara radi. Sanjara radi. Boh ka neraka, boh ka sawarga. Nya gumantung urangna. Gumantung ka urangna. Bener. Model kamari nyalonkeun urang legislatif. Legislatif nya kumaha? Eta karunya kana teu jara radi. Heeh. Jadi aya sawareh anu garelo aya stres kan aya nu ngagantung maneh stres bari yeuh stres teteh aya nu geus barang bere sajadah ka masjid aya PT eleh di cokotan deui teh aduh ampun lain kabina-bina kangnya meureun asa ku kabina-bina teuing ka eta meureun ubudunya modalna menang injeum artina ubudunya teh nya teh ngandunya we wungkul di pikiran teh oh eta meureun oh bener kang padahal lamun ditinggal kana sawatawis kaayaan urang salaku manusia yen hiji waktu bakal pinangih jeung poe akhir anu nganung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa maot pingaranana sumuhun eta teh emut ka ditu emut ka dinya da moal langgeung saliwat akan ayeuna nu diudak-udak ka pangkatan kadudukan kadudukan bari jeung hirupna teu iman cenah geuningan cikolot teh mah pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah ka pangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas eueuh paedahna hirup tanpa dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kana kawasa. Sumuhun. Aing mah jadi beurit kuatir kan. Doana we teu sararea euy ah. Amin. Da ieu perang teh waktu balitungan lamun teu kieu meureun moal aya panustrunganana. Getrengna Pandawa jeung Kurawa teh. Sumuhun. Dan tetep meureun kudu aya balitungan. Balitungan. Tah di dieu meureun bedana manusia jeung sato teh. Oh, kitu akang. Ari sato. Saperti anjing buduk di jarian paehna teh nganukur samet bilatungan, tapi jelema mah sajabati bilatungan teh bakal panggih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang. Sumohon. Heeh. Bentana teh eta, Kang. Ya, Kang. Kumplit geuning teh Bapak Gubernur aya. Sadayana Kang ngariung. Alhamdulillah Gusti nu Maha Agung ditepangkeun sareng Bapak urang Bapak Jawa Barat. Bapak Jawa Barat Pak Gubernur. Iya. Saraku Ais Pangampih Jawa Barat. Bapak Ahmad Heriawan teh leres. Dina jaman modern kiwari dewek boga Ais Pangampih. Duh, anu merhatikeun kana sataun ge acan. Ada acan. Dina ngabdikeun diri ka nagri sabaraga ka nagara doana we heup sajabada ti doa teh pangrojong ti urang sararea. Sumuhun. Da urang warga. Heuh da eta mah geus dijadikeun ku pangeran maneh kejo oge. Sumuhun da urang wargana. Da tugas urang mah kapan kitu sadayana we puji kagungan Allah. Sumuhun eta Kang. Daya deui. Abeh kaurus ieu alam aku saling puji mah heuh. Ameh kagero leunana. Hah? Ameh kagero. Ngadoa lain ka Bapak Gubernur wungku ka sararea oge da dewek oge meureun pamimpin aya di imah mah. Sumuhun, pamimpin rumah tangga di imah. Jadi ka sakabeh pamimpin kitu da kabeh ka dunya ku pangeran teh aing ngaran-ngaran manusia mah jadi khalifah. Khalifah, tenang. Sanajan keur sorangan urang teh pan mimpin diri meureun mimpin panon. Ceuk kolotnya mah ulah sadeuleu-deuleuna lamun lain deuleuneunana. Eta. Berak nganung harti meureun urang oge pamimpin. Aing ngaran-ngaran pamimpin teh meureun nanya. Kudu jadi desainer. Leres, desainer. Jadi ahli. Ahli, tenan. Ngarang-rang ngabangun kahirupan masyarakat bangsa tur negara. Leres. Anu didadasaran ku agama jeung budaya. Eta. Utamina heuh budaya Pancasila. Pancasila we. Lumatak urang di mana ka demokrasi teh di dieu.
Maka, kurang salah kurayat bisa pokal pek nyarita marek nepi ka perubah mana oge sing nepi ka beura ge pek wae nepi ka peuyeuh oge teu nanaon nyalurkeun aspirasi mah hak eta mah leres hak ngan anu penting urang teh meureunan anu demokratis pancasilais eta demokratis naon sababna abeh dilindungi ku undang-undang bener heeh tak kitu euy hay cicing dina real teh kitu balik deui kana jalan carita mangga Kang ayeuna anu jadi senopati ti pihak Kurawa teh nu dipercaya nyata Dorna wah sesepuh atawa kuan wah dipika segan ka hayang dewek teh ti pihak Amarta anu ngajadikeun senopati teh dewek ka Dorna mah ti bubudak ka sieuna teh ku dewek sieun sieun dijual sanalna meureun teh mah ku Akang sieuna teh ka sieuna teh ku dewek naon cing ka sieuna nah ku naon sieuna sieun di chat tapi beneran ayat guru-guru na juragan pangaulaan jadi wah guru sarerea guru Pandawa guru Kurawa guru sarerea ayep kama bener sakti nama luar biasa Dorna tewa mentangkeun panah teh tong borok dikeceng teu dikeceng oge pirakukeuna tepat kana sasaran lamun tumuk temak teh percaya kasohor itu mak temakna kaceluk ka kandang ewu kalau ka kajana pria kajamparing angin-angin ka koncara mancanagara Dorna teh sakti dina mentangkeun panah pada apalun kadinya mangulan taramis leuk eta we bareto kumaha bal dina jero sumur nya kumaha henteu ku panah nyabutan dom-doman cep disambung-sambungkeun hiji dom-doman teh ka sumur teh plah pas dilungkeun ti luhur pas pas eta anu aneh namakeun ku nu kahiji eta nu kadua kumaha nu kadua kan nu kadua cep keuna kana buntut dom-doman deui wolah jadi napal cep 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 cokot teh ka luhur surak atuh ti dinya mimitina jadi guru sarerea teh mimiti sohor teh ti dinya padahal lamun diukur kana kitu Dorna oge ti dewek eta teh meunang elmu kitu teh ngan dewek mah teu dibeja-beja mung sahor mung loba duit mung aing mah mung loba mung boga murid mung teu ngamuridkeun mung loba duit mung loba duit jeung ulah heuh lamun ka aing murid teh marurang tarima marurang tarima nya Kang marurang tarima ieu mah lain kalah ngaringkit teh aing teh sakalian ngirim belut oge dirinya akan cecaduan ngamuridkeun teh mah di dieu murinya naon Kang urang mah urang jadi sahabat teh jadi sahabat teh urang saling bejaan ciri na manusia teh didinya ai ciri na manusia teh nya eta anu kersa dipapatahan jeung kersa mapatahan mun teu kitu rametuk bener eta ciri na manusia teh eta Kang watak urang-urang saling bejaan sanajan urang geus kolot kieu dibejaan ku sahanapeun ai sahanapeun umurna sahanapeun ai luhurna ilmu gugu gugu ulah gengsi urang mah ulah gengsi da ilmu tamah ngaranna ge da jajadian pangeran kabeh oge lain hinaeun sanes Kang nya pujieun we urang mah tak kitu euy sae Kang da sanajan bari kieu dewek henteu diangkat jadi senopati ai kalapangan mah kategah kurusetra sok milu we neungeulan jelema hiji dua we mah hiji dua mah heuh pihak musuh lain dina ngewa boga rasa tanggung jawab bener ieu mah meminimalisasi tensi kriminalitas nya pikeun memperkecil kejahatan memperkecil ruang lingkup urang malina tah kitu da aya ditumpes mah kejahatan teh moal eueuh ah da jajadian anjeunna ngan urangna ulah ngewa wungkul bisi manehna ngalakukeun jahat teh bisi proses dek eling rek eling proses hirup nya Kang heh proses hirup atuh didongakeun cing buru-buru areling heh amin Kang amin pupeurihun dewek can pas elingna mudah-mudahan bener geus sungan ya Kang gelar perang sinupit urang eta euy ayeuna Kang jeung garuda ngelayang walah wah tada teuing tanding eta Dorna jeung jeung muridna dahsyat teh perang teh Kang dahsyat ye dahsyatnya perang teh dibulah kaler ti pihak Kurawa teh nyaeta Burisrawa Kang ayeuna lawanna ti pihak urang nyaeta Raden Padmanegara Setyaki teh eta sarua di tengah senopati juragan Arjuna senopati alit-alit kencak katuhu Dresna Jumena leres eta
sarang Sirikandi milu. Oh, miru eta pejuang pejuang wanita. Eta Gusti Sirikandi sanajan bari istri kumaha Kang eta nyaon berjuang. Eta tega ngorbankeun dirina hayang hancur medan tempur perlayan di medan danalaga. Eta milu jeung kaum ibu. Kaum ibu berjuang teu bener mo. Ta eta meureunan di mana istri milu tanggung jawab kana kapentingan boh nagara boh bangsa ieu disebut Eman Sulaiman. Emansipasi eta. Naon? Emansipasi. Ya. Emansipasi? Emansipasi. Hor geus digenti. Nah. Ngos kamari bener dijadikeun. Alhamdulillah euy aya sesepuh TVRI di Jakarta. Di Jakarta. Bapak direkturna nuhun. Kalungguhan ya kan. Atuh cenah ieu di TVRI Bandung urang teh sasatna bubuka dina Festival Wayang Golek Sajawa Barat. Jawa kan bayang ya kan. Gawe bareng nyaeta pepadi Jawa Barat sareng TVRI Jawa Barat. TVRI Jawa Barat. Gawitan kaping enjingnya 25. Enjing Eka. Ngawilujengkeun ka barudak anu jadi pamilon. Ya, heh pek cing aralus. Ngiring danang barudak. Pake kasempetan aya na ayeuna festival teh sok digawe pa alus-alus. Pa alus-alus. Tararandang kayaknya. Kasempetan ieu teh. Ieu teh budaya urang keur urang hak urang wajib dimumule ku urang. Tadi oge pan Bapak Gubernur teh kitu pan martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Bener. Mun budayana geus awut-awutan ruksak bangsana, heuh. Heuh, eta Kang. Da kitu. Sagala. Heun atuh sugane engke patanang-patanang teh anu hasil meunang kadeudeuh ti Bapak Gubernur. Tenang. Hah? Laras Kang. Boh ka TVRI ieu Jawa Barat, boh ka Papadi, boh ka para dalang. Nya tenang. Da urang teh sareda para dalang teh kudu sanggup magelarkeun wayang salaku media nepikeun aspirasi rakyat ka pamarentah, nepikeun program pamarentah ka masyarakat. Masyarakat. Urang teh saolah-olah dalang teh fasilitator. Fasilitator. Heeh. Bener. Da kitu sok sareda. Ngan omat eta hate ulah goreng. Ulah ulah kiruh hate teh. Saur Bapak Sidik Amin dia artinya ti pajagalan. Kumaha Kang? Qad aflaha man zakaha. Heu anu katepi ku dewek da dewek ku bejana ti dinya. Kumaha Kang? Artina teh bagja pisan keur jelema anu geus bisa nyucikeun hatena. Hatena ngabersihkeun hatena bener. Ditemak deui ku salah sawios hadis. Hadis kumaha? Hoerunas anpa'u minanas. Kumaha teh Kang? Jadi panghade-hadena jelema anu aya gunana keur ka jelema deui. Eta bener. Tak kitu euy, saling we dina waktu anu heuh. Oh, eta Kang, salin ampura, salin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Mudah-mudahan bae barudak lancar dina enggoning jadi pamilon. Amin. Oh, aya 20 leuwih nya. 20 langkung. Pamilon. 20 langkung. Heeh, pek didoakeun. Atuh ka para juri wilujeng. Wilujeng para juri kulan. Ketua Papadi oge Bapak Caca. Pak Caca. Pak Kang UU ka dieu. Pak UU ka dieu. Atuh cenah Bapak Walikota Bandung. Pak Dada Rosada. Bapak Dada Rosada didoakeun cing panjang yuswana jeung panjang jabatanana. Amin, Kang. Amin. Cing nerekel jabatanana. Amin. Sugane. Anu nya ah kana seni teh ka urang Kang UU Kang Dada oge. Nya merhatikeun ka seni teh. Mudah-mudahan we para panjang yuswanya. Amin, Kang. Amin. Da kitu euy. Kade ah. Sanajan ayeuna kaayaan keur perang ieu di kemah-kemah miceun runtah ulah di mana wae. Ulah di mana sokna urang mah. Daya tempatna. Bisi miceun kuntung ta komo eta kuntung teh kadupak angin anu hurung keneh asup ka kemah. Bisa ka huruan. Jelegur rek ka huruan. Pan rugi sareng. Mun di Kota Bandung teh meureunan ciptakeun kota anu bersih. Bersih. Anu nyaman. Anu nyaman. Berhijau. Hah? Berhijau. Komo deui pan ke 2011 mah urang teh jadi tuan rumah festival wayang sa-Indonesia. Sa-Indonesia. Wah, hebat. Wah, di dieu Kang beres. Hebat. Komo deui kapan kesenian wayang-wayang teh di Indonesia geus diakui ku dunia, ku UNESCO. Aya sumbangan pan sataun sakali mah keur wayang sa-Indonesia. Sanajan bari dewek can narima.
Yang baik teng di mana nyang sang. Tanah cair gini kan keberapa? Da eta we cekolot cenah. Masyarakat Indonesia. Kumaha Kang? Kabeh ti mimiti pamimpin nepi ka rayatna kudu mararandi di pancuran Talaga Arum. Aduh, da kumaha teteh hartosna Kang? Meureun kulantaran kaayaan loba kajadian kieu teh kulantaran urang teh cadumani. Cadumani atawa di parang. Naon sababna henteu mararani sabab eta pancuranna loba nu menet. Menet da eta jadi teu ngocor. Ngocor teu nyalur. Jadi mah teu bisa mani. Kadang-kadang raskin oge dibagikeun teh ka baraya. Nah, we wungkul ka nu wawuh. Heeh. Tah ieu teh saolah-olah dipenet ieu teh rejeki ti luhur ka rakyat teh. Can BLT. Loba dipengkolkeun. Can BLT dipenet. Can BLT. Tiritu nama mulus datang ke hanap rada liur rada di sebitan urangna cing gableg pucus deui dibere gas dijual deui wah geus serba salah hirup teh di dunya serba salah Kang diperhatikeun ku pamarintah teh dijual gitu ah rupa-rupa aing geus dijual inget deui kana gas teh meuli deui cikeneh urang pan ayeuna nya eta naon kamari teh pesta demokrasi tingkat legislatif Kang legislatif ngadungakeun ka nutus jarah radi bener ka nu acan atuh keun de taun engke ge aya deui tingkatkeun ilmu tingkatkeun pengetahuan kumaha carana bener ha heuh doakeun ka nu marareunang teh ka nu parantos mareunang kitu doakeun ulah cara anu geus-geus lain ai kabeh mah ngan aya oknum di antarana oknum-oknum da di dunya mah kitu wae euy dina sagara rupa pasualana oge aya oknumna ha oknum wakil rakyat tadi dia perlu disterilkeun teh bener ha ngan aduh aing muni asa rawing jeuli wah asa kapentar gelap Akang eta tukang mariksa tukang newakan nu korupsi ayeuna terlibat di maehan batur. Meni asa ku lebar Kang. Kacida atuh ka bangsa urang ayeuna. Rupa-rupa Kang. Lumatakan nu ngeus nu akeun ulah cara anu ngeus sawareh mah geuningan ngantor oge ning ka DPR teh sataun sakali datangna oge. Aya teteh aya gaji pada gemleng teteh. Aya teteh jelema nu kitu gaji we. Da sarua jeung korupsi teteh. Sarua. Aya gawe eueuh. Aya di gawe nunutan. Aya oge gini ngain rapat-rapat atau sidang paripurna tinggal daun hees yang ini ngacai. Nah rakyat yang reka wakilkan ngacai. Reka rees maka sedih imahnya Kang bener. Alah. Gitu tak tidak weknya. Om, nuhun Kang ah. Cing inget nilai-nilai juang teh urang gedurkeun deui dina dada teh. Sing nyangkaru. Sing era ku para pejuang urang dina mangsa nyokot kamerdekaan tina tangan jajahan. Bener eta Kang. Lain ngarebut nyokot. Nyokot urang nu direbut mah. Bener. Ku penjajah bener. Urang nu ngarebut. Toh pati jiwa raga heh nyawa kadieukeun kasalametan nagara jeung bangsa saur Gusti Batara Kerajaan tadi. Kumaha Kang? Oh, nilai juang teh di dinya gedurkeun tah bejuang dina alam merdeka mah engke kumayar pajak oge eta teh pejuang. Pejuang. Daek bebersih oge eta teh pejuang. Sami. Hartina ngeusi kemerdekaan. Bener. Lain perang wae bejuang teh. Bener. Lain perang da urang mana. Nempo runtah di kota teh muni kesel sanajan keur numpak mobil eureun. Eureun. Kitu cokot runtah teh tunda dina tempatna. Da berjuang di alam merdeka urang mah ieu mah. Da baheula mah baheula heueuh eta beunang teh ku penjajah eta pejuang urang blus kana obag ngararingku ka dina obag. Da obag. Nya jadi tahanan politik jadi salangsara. Salangsara. Jegur merdeka. Alhamdulillah. Penjajah bisa kausir. Kausir. Eta pejuang urang anu dihukum anu dipangbuyan kalaluar. Bararegang tapi pada ngahormat jadi ke pejabat baheula mah teu da tina berjuang baheula mah da dibui heula jadi pejabat teh ayeuna mah jadi pejabat heula tuluy dibui panti balik teh lebar heuh da teu ngarasa berjuang atuh tadi heuh aya jelema nu kitu aya teu aya kabeh mah
Cina kumah, siapa sih yang ngomong cuma ni kalau wihanting kumah, lah mau naik kasinggung. Siapa noteng, tang borok kasinggung, nepi KTBC, lain urusan aing tu. Ulah tarik teing, bisa yang nomaihan lain nanawan. Nain. Ulah tarik teing, nyari tante bisa yang nomaihan. Kalau ini paihan, akang mereka mana? Dah beri butuh kena, ku akang tu. Oh dewek, bisa yang nomaihan. Atau ngerepot kan gitu, dah teri paihan ku siapa ke bakal modar aing mah. Lain mang power kena. Alah. Ya. Tang. Alhamdulillah deuleuy ye duh. Oh, rempek gang. Bagja teuing. Para dalang ka darieun bade tanang teh kan. Para dalang aya. Ah, iya bro. Yuri-yuri. Yuri-yuri. Aduh, kula warga besar Pepadi Kabupaten naon di Jawa Barat. Heunuhun ah. Anu ti Jakarta ge aya Pepadi ti Jakarta aja ti pusat. Alhamdulillah tah kieu kitu. Lumatak ulah di pararanet oge rejeki keur seniman anu dihanap teh kieu ye. Sing aya khawatir gitu. Sing aya khawatir. Heeh. Bener Kang. Ulah seubeuh sorangan hirup teh. Ulah boncenang sorangan. Da eta atuh da aing geus narima duit aing teu percayana teh di dinya teh. Loba suksok teh. Loba dinya teu percayana teh aing geus aya duit gerata sok sewang-sewang kitu teh. Masing-masing tara inget, tara inget ge. Aye digawe bejuang kudu babarengan aye datang duit geura sewang-sewang jara rumput. Heuh eta kitu aye can datang duit sararea teh. Mun kana moal ngait kana ti koro mun nya. Oh pasti, pasti. Diparabkeun teh ka anak pamajikanana teteh duit ladang basila sarua we jeung diracun teh anak pamajikan jeung. Sarua jeung dibaruang Kang. Sarua jeung dibaruang. Nu matak mi HP euy ah, teu samat aya nu heuh kitu sa teh dumeh we aing tereh pae. Ulah, mun kejung tereh pae sakola. Ieu karunya si Asep Sunanar geus kolot. Heuh, atukeun bae 20. Terpek mikir ku si leuing. Hay pae mabaga. Geus 54 taun bayangkeun umurna sagedeung deui. Ya, lamun umurna 200 taun kari sabarap taun deui geus. Heuh, eta sing panjang Kang. Pinter kitu na. Bayangkeun ku si leuing. Heuh, pinter kitu. Sing jagjag bae 50 taun deui mah ayep. Alah. Di mana eueuh panggung teh dadengan teh susah-susah teuing. Sabab dulur dewek sajabat ti dulur teh geus jadi lanceuk. Nya Kang. Pak Haji Sidik. Pak jeung Bu Hajah Nining. Warukana kumaha? Ibu Hajah Nining bageur ka aing ti Jono. Keten ngan kade deuleu. Naon ari Akang kade? Pak Haji Sidik teh ayeuna mah loba. Loba naon? Loba jelema nu ngaku-ngaku Haji Sidik. Padahal anu wawuh jeung dewek mah Pa Haji Sidik ti Jono. Ti Jono. Jeung Pa Haji Sidik Amin ti Pajagalan. Ti Pajagalan. Eta dulur aing. Hay Pa Haji Sidik dukun mah da eueuh. Heeh. Ieu mah ngaku-ngaku dukun. Kadé cing ati-ati ah. Perlu diketrok hulunya teh mah. Kadé bisi ngaku-ngaku lain-lain. Alhamdulillah Gusti. Heeh nya kitu Kang ah. Tararepung urangnya. Heeh. Tararepung Kang. Ulan. Sakeudeung deui euy. Naon Akang sakeudeung deui teh? Prang. Sakeudeung deui. Naon? Jam sore teh nya. Naon? Na teu akur euy. Jeung eueuh jaruman deui jam teh. Jeung jamna ge eueuh deui. Huyuhan teu. Alah. Kira manehna meuli jam teu. Nuhun ah kasadayana nu parantos ngarojong kana lancarna ieu bubuka festival wayang golek sajawa barat. Sajawa barat anu mah enjing ngawitanya kaping 25. 25 Kang. Kitu ayeuna diwengi ieu di Balakan. Di Balakan. Doana sok tingkatkeun kreativitas urang heuda. Dalang mah tiada hari tanpa inovasi. Betul. Tiada hari tanpa kreativitas. Naon teh silih seblokan. Dalang ayeuna mah kudu saling seblokan ilmu. Ilmu. Kanu teu nyaho datangan buru-buru. Oh, kitu. Da moal rugi nya euy. Ah, moal kan. Heeh, bejaan atawa dararatang kanu nyaho ka ahlina. Dewek oge anu sakieu geus kakolotanana tetep we diajar. Diajar. Sapanjang hirup mah nya euy. Nyah. Ah, kitu. Kitu. Dari ilmu ulah telat diajar bucu baca jeung sajabana bisi tinggaleun. Ilmu mah murukan teh jang salerea. Apan kudu nginung ka waktu bi bapa ka jaman urang teh kudu bisa adaptasi jeung apresiasi, heuh. Heeh. Hayu belajar mah terus. Terus.
ulah ngabogaan acara geus kolot aing mah geus terlambat, better late than never. Naon? Lebih baik terlambat daripada tidak pernah sama sekali. Betul. Heeh. Bener, Kang. Gitu ya. Yeuh. Apa katu didoakeun sing salamet ta, Kang? Hey, oh hey, oh hey. Thank you.